tahun ayeuna bade dilaksanakeun di Kabupaten Kuningan, Jawa Barat. Seueur kawis nu kedah disiapkeun kanggo nyangharupan PMDK ieu. Mangga hayu urang tingali wartana. Dari 4 bulan kerja di bulan kedua atau bulan Ramadan. Anu bade ngalaksanakeun PMDK pertama. Bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab. Hayu langsung we urang kumaha. Disebut bulan-bulan haram atau bade tumaros ngeunaan naon bae persiapan PMDK anu bade dilaksanakeun kudu ditengkapaeun. Kanggo ayeuna andalusna nyaeta belajar lebih giat, terus persiapkeun mental, sareng menjaga kesehatan, saterusna kajaga pelanggaran sareng diriana. Terus hal mandi anu diumumikeun tina malam haji. Sebenarnya mah nu tadi sadaya teh tos kaek sadaya nu pentingna ngaji rukun fikih nyaeta doa ti orang tua salam apabila segala bakasna jadi perjanjian tina pelaksanaan. Ayeuna tumaros ka salah sahiji guru ngeunaan persiapan PMDK. Bu, bener biasa ngeunaan persiapan namun pakai ini tiap kali tina daftar dinas pendidikan Kabupaten Kuningan yang cite halebeun salah sahiji sekolah nu bade ngalaksanakeun PMDK. Khususna kanggo sakola nombe anu dipersiapkeun kanggo nyangharupan PMDK 2022. Namun anu teh tahun pertama sekolah musik ngalaksanakeun ujian komputer. Khusus sakola lebih tepatna dipentingkan persiapan pemantapan yang bisa saudara kali, sareng simulasi saudara kali, sareng diselidikeun hasilkeun saos-saos kegiatan belajar sareng ngasihan soal-soal kanggo persiapan UN. Harapan ibu Nadia cuma ada sisi-sisi soal tenang, udah lancar menonton nilai Itu anu tiasa dibuktikan ku Senturi ulang dari Kamila di studio. Nuhun rencana hati kanggo sadaya informasina. Pemirsa sakitu anu kapihatur wilujeng patepan deui dina waktos-waktosan bakal doka abdi Mila Kamila ambil tidur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.